Aya telepon masuk. Beduh kabogoh aing, Wi. Ya angkat sih. Kabogoh aing. Oh, angkat. Angkat bae nya. Bisa nek naon nek naon. Halo, assalamualaikum. Oh, Neng, aya naon? Hah? Arek ka mana? Ih, keur di dieu yo, atuh biasa di tempat tongkrongan. Atuh aan atuh teu tiasa nyenak motor. Ih, atuh gati Neng naon teh ngambek. Atuh puguh lamun ah bisa mah langsung kadinya meluncur ih. Halo. Halo. Beuh, lah wi. Eueuh. Di pareuman ditutup ti dituna maraheun. Oh, gat teu bisa mawa motor mah. Atuh gati teu bisa mawa motor mah. Beuh, aing. Kerok aing kumaha ieu nya? Tah ngojek bae sih. Nah ngojek bae hongke mah nya. Ieu cekel bae heula yeuh ku sorangan yeuh bisa ragang. We. Sorangan bisa mawa motor teu? Bisa. Bisa. Oh, ngan magahan mah hulap. Ih, lain kitu maksud kami hayang di pelajaran. Pelajaran bae si wayahna we. Atuh hade urang ke lalaunan. Oh, ke di pelajaran keun nya. Bu ieu ka Bogoh lah nya, hayang ki lah ngajak ulin ngajak undangan. Kudu bisa dina ge. Oh, isin haram. Oh. Ibarat oge hayang bisa mawa motor ya hayang. Deuleu orok babaturan kabeh bisa mawa motor. Can bisa burung. Encan. Atuh oh pantesan maraheun. Oh, kitu ngambek bae lah. Oh, bikang kiwari mah eta lah kitulah. Oh, kem belajarnya. Oh. Wayahna nya. Oh, kayak orang belajar. Ulah dingkengke. Oh, iya burung. Oke, dicokot motor dibawa ka dieu nya. Oh. Kami. Keur nanaon di luhur laleuwih amat bising ragag tua-tua bangka. Nyaho tah geng sakarolot ulina di laluhur bae. Nyaho dong rok karak galalede teh korok rarajon. Mau motor tuh ulin mah ulah tadi laluhur tang sake. Kalau seuri tah deuleu. Oh, di bejaan tah mah seuri tah lah. Lain ngaledek bonya. Atuh mah aja sih turun ai laleuwih amat. Turun we mah jahayu. Awas turun ya. Awas ragag. Nek naon? Tuh ngadengekeun geus segera turun bae. Jauh tak ada tukang urut. Beduh dong bae awak deuleu ari naik bisa, ari turun hese. Ih, ngejek bae. Ya iya kami belajar makanan mudim. Geus lancar ya mah kula mah eueuh ieu kaku bae kana motor mah. Aing kurang ieu kana ieu mah ye. Geus baku ieu mah ye. Belajar naon? Belajar mawa motor. Motor nek ieu mau ka Bogona tapi teu bisa mawa motor. Bisa mawa motor, hayang bisa mawa motor. Zaman saiki teu bisa mawa motor, motor acan. Masya Allah. Ika ngajakan ulin bae. Atuh urang mah daek bae ngajaran, tapi motor sorangan endong motor urang mah. Atuh motor sorangan bae ke kurang di ieu. Endong, endong. Motor urang di imah. Endong atuh limit kieu lah bisi Oh, lain naon bae teh ya. Daek sorangan malajaran. Oh, geus yang ieu. Atuh ari kaharti mah daek. Atuh kaharti di upahan. Nu penting mah urang sampai bisa bae pokona mah urang buh. Kabogoh urang nelponan bae. Hayu iraha. Ngambek bae. Atuh kiwari ke kurang dicokot motor dibawa ka dieu. Oh, geus cokot teh motorna. Ngan tapi urang teu bisa mawana tungtun bae ka dieu nya. Atuh, nah motor mau kami ulang, kami mau motor. Oh, geus we. Dibawa bae ditungtun ka dieu. Nya. Oh, ka ieu. Oke, dia ka dieu ka di imah ieu motorna. A few moments later. Deuleu sih, nyaan teu bisa na tah jelema kos kabina-bina amat. Teh palangeun hayang bisa pangpelajarankeun. Mau motor ti imah ditungtun deuleu. Dukut ngesang deuleu. Kak, ditamparan Kak. Dong kebo, dong kebo. Geus sih. Euy. Naik melajaran kana kula. Oh, ayo ayo ayo. Karunya. Coba pan. Aing. Capek kami yo. Motor naon nih kami? Ninja atau naon nih lah karek lah amat di motor. RR25 ya. RR25 kumaha jauh huluan nih mah. Di lahanan. Wuh, nanjok lagi coplok kami eh. Henteu teuy adatna ieu mah. RR25 mah kieu. RR25 kumaha ieu mah? Pengadat. Ti dituna RR25. Jarang aya motor kieu. Atuh pasti mulai nu daekeun barang motor kieu. Maksudna kan engke ieu jeung balajar. Nya ngeunaheun pake balajar motor ieu mah. Ih. Ajaran lagi eueuh handal. Di imah mah atuh aya motor nu lebih-lebih hayu nu kumaha. Atuh mawa si nu hade nah. Ieu mah jeung balajar. Dem, ya motor RR25. Dong bebagi sawah jadi motor. Dulu, kenapa tak jauh hande tala coplok dulu. Ai gantungan apa ya knalpot ka mana knalpot nah buah. Ulah ulah ngararejek bae. Nek-nek ya malajaran. Ih, Lain kitu urang mah karak deuli motor kieu ka motor Ami. RR25 ieu mah. Nah, ieu bener RR25 jok lagi kieu. Iya nu nyaho makana motor mah. Motor naon ieu? Atuh jeung motor odong-odong ieu mah lain R Odong-odong lain R25. RR25. Ah, ti aing deuleu. Cek nu ngajual RR25 cenah ieu. Atuh berarti tah mah ka olo. Olo. Garis miring ka hipnotis. Eh, Hayu nek diajaran. heeh. Tapi lagi nak teu teu hadir Geus lagi teh ieu. pokona mah nu penting mah bisa bae lah. Tah, diajarna yo pamit teh suku katuhu ka dieu yo. Kadiekeun. Oh, ka dieu yo kana jok. Launan. Kana jok atuh ka dieu yo. Iya. Oh, kalau celana barang lu ada sih. Aing oh, hampura hampura we. Atuh lalaunan. Selah, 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 tah, selah, selah, selah. Selah, selah ke yo. Tempelkeun ka dinya Ka tah. dieu yo. Tuh. Yo. Iya. Launan. Ulah digas yo, selah yo. Nah, Oh. itu ya selah. Atuh ulah nyelakan jok bae ka dieu ka setang yo, selah yo. Salah, diburu kutututkeun teh. Oh, di batototkeun. Batotot. Oh, batototkeun. Atuh ja ieu lain ya dipencet. Nah, Di jam motor iki yo. Oh, akian yo. Kunci lagi jobong kitu deuleu. Yo. R25. Yo ngajajal yo. Iya yo. Ulah dicekelan tah jok mau lepas barang. Oh, iya, Yo. Yo, astagfirullah. Nya anjing jelema. Tuh bisa bisa. Oh, jelas. Selamo ai. Naon? Bejaan din din bejaan tanya. Oh, teu bisa kumaha. Iya yo. Hirupkeun heula, hirupkeun heula. Tah, hirup tah. Yo coba hirupkeun deui dong tadi. Dong tadi kula. Lalaunan. Lalaunan. Oh, Ieu ge ieu ge lalaunan, ieu ge lalaunan. Gaur gaur jeung saya. Selahkeun, Capek selahkeun, megahan tah, kolot selahkeun, edat. tah. Beuh. Selahkeun. Gas, gasnya. Yo. Kalau satu ketabrak betul. Yo. Gas, Gas. met. Gas. Nah. Mari mana kieu baraya? Air bara. R25. Ah, mari mana delokon? Delokon. Itu bisa wae. Tah. Eh, atuh bensin kula kawarah Atuh sama kitu kerek ka Mudim. Oh, stop kontakan ieu. Nah, motor Saeutik, saeutik. motor mah motor mah RR Geus saya 25. baru nak belajar mah ya. Ayo. Selah heula, selah ulah wakanang tung sukuna. Iya. Ayo. Selah. Selah. Terus, terus. Asa, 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 asa. Tah. Yo. Tegas semetnya. Yo. Ah. Karep, karep, gigit. Gigit, betul pencet. Karep. Iya. Oh, asraunan. Yo. Asa. Pin dua dua. Karep, eh, karep. Ah, gas. Ah, gas. Raunan gas, yo. Awe. Eh. Yo. Aduh, aing ketinian. Oi. Pan, Rosin dong guling. Ngomong mah R25, nu maona mah RR. Bawakeun heula ka ditu tuh, pan. Bawakeun heula ka ditu. Sepu sepuntu tah. Aduh. Oh, aing bahaya si pengecut. Oh, Geus si kolot mah cicing bae. nyeri yo. Oh, demi kabogoh ya, nah geura bisa. Ayo belajar motor deh yo. Gerak kami. Adatna, adatna rubuh mah ayo yo. Tanah kieu. Kede, kede heula, kede. Kayak demi kabogoh. Yo. Nagara bisa ya, nagara bisa. Yo, ieu tur Kunaon? kede, tadi teh adinya. Sing, sing, ayo. Kede, kede. Ayo. Jeung kula, teu bisa mau kula mah komo gratis. Tadi mah Jeung ngeter bisa kitu we lah. Jadi kan ieu ieu. Atuh kumaha di gas balen. Oh, Iya, ganti iya. belajar mah. Ieu ieu motor wae panganterkeun ka imah, ya. Eh bener teh kunaon tah? Nyeri. Ayo belajar deh yo. Moal, Ulah moal. kapok, ulah kapok. Ayo. Kede, kede gesuk, gesuk deui. Geus jual bae motorna yo. Ulah anterkeun bae ka imah motornya. Oh, borong. Ieu wae nanya eta keun ya. Oke, milu. Ayeuna ku ka Karwi diakep tah mah. Untuk jeung Karwi ho nyawinya. Oh, ayo. Oh. Yo nya.